Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bukan sihir, bukan sulap, bukan santet, tapi nyata. Ya, tingali. Tingali. Eta doana naon? Ieu tiasa merengkel kieu. Tuh, iya doana naon? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim bae. Ngan sakitu kituna, ku langsung merengkel. Coba dibalikkeun deui bisi ku angin, balikkeun deui. Bener. Mun mun kade. Empokeun bu. Kade. Sawun. Sanes baju merah, sanes baju gondrong. Nyata. Sanes bukun merah nyata. Sanes nyata. Tuh kan mereka asli. Ya Allah, Gusti. Nyata, ya mah. Nyata ieu teleun ku angin. Nyata leresnya. Tanpa rekayasa itu. Pasti pilih hoyong terang no iya jamin. Nah mohon. Itu nyatanya. Tuh kuat kan ngaguru lu. Udah ngaguru. Coba lah mendibalikin deh coba sekali deh. Bili tepercantan ya. Mau babacaan bili aja baklor cinta, baklor nanti ya. Iya teh, di pasang teh jurus susu jeli. Susu jeli, langsung wir. Susu jeli mengopik gitu ya. Jadwal teh tuh tempokeun. Ya Allah. Mangkumpu wayahna ya Allah. Di video lah sekedap. Ya Allah astagfirullahaladzim subhanallah. Ngungkapkeun ka merengkel. La haula wala quwata illa billah ya Allah Gusti. Tutut. Aya bola an pilih nu teh ya? Bola. Bilih ya mah bilih, bilih aya bola mangga. Oh teh aya nya teh. Asli murni ieu teh sanes sulap, sanes sihir ieu teh nya. Ya Allah Gusti mohon. Ieu teh sanes pesulap merah kan. Lamun ditukeran ku lengkeng hiji bios, ku lengkeng. Oh mangga wae lah bilih. Bade sareng naon weh tukeran mangga. Oh iya Allah. Ikhlas abdi mah tuh. Tempokeun Mang Didi. Ya Allah. Mang Didi sing tempokeun. Enggal. Mang Didi tempokeun enggal aja dah. Bila ieu mah henteu hujan manten enggal ayeuna mun sing nyata tuh. Untung seuri Mang Didi biasa bae. Ya Allah. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim ya keajaiban. Keajaiban ilmu nya. Ya Allah. Iya ilmu Gusti Allah teman-teman. Al-Fatihah.